Arah. Ini keur naon nih sorangan di saung? Keur nyumput, ah. Nyumput ti saha? Aya Bang Emok ka imah teu boga duit yang mayar. Anger anjir. Tong make jeung unyam inyeum gerabi. Komo ka Bang Emok ai bibi. Eh. Nah, dari butuh mah kumaha deui, bingung bibi. Nah, terus rek kumaha bibi di dieu? Rek kahulang we nya? Nya, da bingung. Ye, oke. Bejaan ieu nya. Perkara hutang geus tong make jeung dibayaran. Terus kumaha atuh? Nya geus tong dibayaran. Dejang naon dibayaran oge rugi. Sok bibi boga duit. Ayeuna boga duit bibi, terus boga hutang. Nya. Nya. Duit bibi bayarkeun kana hutang, duit beak. Hutang teu boga. Kalau teu boga bibi ke. Heueuh oge pinter aa euy. Iraha dih. Baheula ge pinter. Apal da. Baheula ge pinter urang mah. Mana bibi ngebelewing wae. Atulah mali bareng kitu mah ari kitu mah. Nya atuh. Sok lamun ku bibi teh dibayar. Duit boga. Oh, teuh nya. Utang boga. Heeh. Minimal jelema mah sagala boga. Bener teh? Nya. Tah kitu. Kudu cerdas atuh pikiran teh. Nya. Sebalik ayeuna mah yuk. Yuk ah. Yuk, balik. Kangen si Amang.